Dok, saya pengen bikin surat dokter. Dear, untuk pasienku tersayang. Surat izin sakit yang dibuat oleh dokter maksudnya. Mau dibikin berapa hari? 3 hari aja lah. Sekarang hari Senin, berarti nanti Rabu kesini lagi ya. Izinna nu 3 hari, lain suratna. Alamat di mana? Kenapa emang? Nanti saya kirim ke kantor pos supaya dikirim ke alamat kamu. Kudu ih, ini ribet pisan yang hese wae. Nah, beres. Nah, ini namanya surat dokter. Iya. Kalau surat pertama yang diturunkan dalam Al-Quran? Surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. At euy, diskon 50%. Asik euy. Kalau hafiz Quran mah gratis. Duh, bukan lagi euy. Tapi dokter kalau mau izin bikin surat dokter enggak? Heuh, entah. Terus kan dokter mah kerjanya di rumah sakit. Lamun gering ke rumah sakit. Ke rumah sakit lah. Ah, makanya eta mah sarua keneh jeung tukang soto, lamun lapar terus jajan soto. Iya juga ya. Harusnya dokter kalau sakit jangan ke rumah sakit, tapi jajan soto. Lain atuh. Ah, teuing ah lieur. Kumaha nya we Samsul ah.